Jalan alternatif Nanu Nepungken, Kabupaten Jeng Kota Bandung, Ruksak Parna, lombang tepi Tepika 10 cm. Samalah, Anu Narumpak Motor Remen Ngarandapan Cilaka, Upama Ngalalar Keta Jalur, Balukar Tigebrus Kana Lombang di Eta Jalan. punya Kaosskiukaian Jalan alternanatiftama anu Nepungkeun Kabupaten Tur kota Bandung di Kecamatan Baleenenda Anu Ruksakparna. ta jalur alternatif anu ngajug juga Kota Bandung T Kaaan Ruksakparna gesmeh opat bulan. Kungsi diomeian sawwatera Wak katukang tuka tapi dinnaprakna ngoomean eta Jalan Anu panjangjang naleiti 500mt ukur ditutup ku barangkal Ruruntuk wangunan Turpemustunganan Naruksak Dei. samalah eta Ja alternatif Tealombangan tim mimiti 10 te ka 20 senti. Disage dengan eta nutarrumppak motor remenandangan cilaka ngalalar ka eta jalur, lantaran tigebrus Kanalombang. Warga dis sabuana Oge ngarahhu balarkaian Ja Anudean tepkeunruksak Mang bulan bulann. Warga mengharap pemerintah Kabupaten Bandung bisa sagancang na ngomean eta jalan utama anu nepungkeun Kabupaten Bandung ngajuk juga Kota Bandung sangkan tekeran karandapan deui nu cilaka. Rezitia Prasaja, Bandung TV.